Girang bangajen mangga bilujeng nitenan karena ketakna Bapak Dalang Kusnadi oke Pak Panton sadayana wilujeng nongton. Bismillah sejak ngawitan nacarios pawayangan kocapiran dua tangan sang Prabu Makswapati Raja adil bijaksana gagah sakti mandraguna di dehesan Narayana miwa semar Badranaya ngemplok hajo daun kangkung di Jati kota Bandung Gusti Allah Maha Agung urang wajib
wajib dipunjung kurang wajib dipunjung nyawalakeun perang tanding di palaga Kurusetra taya deui nu kapilih satria nu punjul ilmu anu leber kuwawane hante jejeri kupati Raden Seta nu katelah nu ngagem ajian petala jalan luyuh kahirupan eta dina para patang ngaler ngidul ngetan wulan ngalambang mapat dalapan alam kana kalanggengan ede goreng rerendengan alam kana papasangan eta gesan pangbalikan Kipang ringgitan muluaning carita kula kidalang kanda buana ngancik di pusering bumi pusering bumi kepok jagat sang nagarana kecrek muni usiking hurip wineng wayang agung winejar wayang tunggal wayang nuluikeun galur nu kapungkur mapaekeun caritana anu baheula tulisan para wali rekaan para pujangga dina bab pawayangan pada ngareka-reka basana pada mah pantes adeg-adegna pada mah pandekeun kayaan jeung caritana anu luyu jeung jamantur nu ngajamananan mila kinariaka ngetuturuning catur bebukaning cinarita ngawiyosakeun nyeta di Tegal Kurusetra nuju ka jantenan Baratayuda Baratahara tosna turunan Yuda perang
perang saturunan perang sadudulur antawis Pandawa sareng Kurawa. Kayani di Kurusetra teu aya tatangkalan anu jadi gagaban perang pabalantak bangke patuaya kawasan terjadi tumbal kaganasan Baratayuda. Kacarios di kemana nyaeta Prabu Matswapati anu didadanget ayeuna parantos kasumpingan Sri Patra Kresna oge Semara Kudapawana. Sri Patra Kresna secara rancepan nyumpingannya tak kapasanggrahan Prabu Matswat mangga kersana. Pasewakan busana maneka warana serebak puspita ngapudiana yang panjering sarua rukma rengking manik narawata ya narawata rengkeng manik narawata dipasanggrahan ran dua tangan Prabu Matswapati anu parantos kasumpingan Sri Patra Kresna oge Semara Badanaya. Lajengan dika Prabu Matswapati Narayana buah ati kembang soca mustika eyang di pawenangan kaharep diukna Narayana. Aduh waulah nuneya unjuk sumangalangkung ti payun waya panjenengan ya. Ti payun bade ngaturakeun sama pangabaktos muga ditampi kalayan kabingahan ya. Sembah pangbakti hidup ditarima koyang. Malah teu dihandap disimpen pulungi ati pun dehing mastaka. Nuhun ya. Kalihna ti eta Boblina baiti waya panjenengan aya kasalahan sareng kirang sopan santun ramah tamah penata cologok paraluna nu kasuh nu ninggali nu dipambri jembar hapunten anu kateda eya sanajan di eyang taya beda dina labadi urang pada saling malum ka antara kasalahan hidup jeung kasalahan eya leres eya tupingnya tigana eyang ulah rewas eta kadongkapan kuaya panjenengan dina mangsa ayeuna ya. Ya tenanaun Narayana. Oke, Kakang Semar. Kaharep Kang. Aduh aya anak nun. Isim abdi nun pun Semara Badranaya nu ti payun bade ngaturakeun sembah pangabaktos muga ditampi kalayana kabingahan atuh bobilina bae di jisim abdi aya kasalahan ageng sareng kasalahan alit nyuhunkeun dihapunten sabudaya ning kalepatan kayana
gasik ditampi enggal ditanya. Aya naon itu Narayana? Pangna hidup datang ka pasanggrahan si Eyang dina mangsa tengah peting jemplang-jempling kieu teh. Aya naon itu Narayana? Oh kieu ya. Saprakaran waya panjenengan teh nyata bade ngiring bela sungkawa. Wireh tadi siang nyata dua putra nyata Eyang Utara sareng Eyang Urat Sangka anu pratos gugur di medan tempur pelaya di medan dan alaga mati di medan jurit pada ngiring bela sungkawa waya panjenengan yang tubuh buat Narayana. Memang Narayana gugurna dua anak Eyang Utara jeung Urat Sangka. Eyang ngerasa nyeri, Eyang ngerasa perih Narayana. Widian ena Eyang pikeun maju ka Tegal Kurusetra ngalawan Kurawa. Widian Eyang Narayana, Widian. Oh. Kin oge aya bagianana panginten Eyang sing atos-atos. Lumawi ieu teh Eyang. Pangna waya panjenengan dongkap ka pasanggrahan si Eyang teh. Waya panjenengan sejamuri ati moncrot getih. Nyata bade nyuhunkeun widi. Wireh dina dinten ieu teh. Nyata anu janten Senopati Agung di pihak Kurawa. Taya sanes nyata kasepuhan Eyang Resi Bisma. Bisma nu majuna, leres. Oke di pihak Pandawa tadi teh. Waya panjenengan teh nyata saja nyuhunkeun widi. Teu aya deui. Pitandingan Eyang Resi Bisma nyata iwal ti masih kene putra Wirata satria Cemara Tunggal. Nyatana yang anom yang Arya Seta kedah majeng nyata mayunan ieu Eyang Resi Bisma. Bingah Amarwata Suta Bingah Amar Wata Suta Bingah kagiri-giri lawan rempuk cukup sauyunan digarawe babarengan nya lamun kudu tema anak Eyang si setan bakal maju. Lamun si setan bakal maju di pihak Pandawa keur Eyang Narayana anak Eyang tong borosi pating dina jayaan adalah dina apes naga Eyang geus ikhlas ngandung harti isuk jaganing jeto anak Eyang bakal dicatat dina hiji sajarah pikeun ngabela lemah cai Narayana. Laras. Taina bejaan we ku hidup setana. Oh saya. Saya mah. Waya panjenengan rupina moalami yang bral Narayana. Rampung dawuh tutas panganika katigas kantun pinara. Lugai ini raya lu mundur.
kene rae lu mundur weti milayang rana milayang rana milayang rana mangatunu isim abdi moalami ngadeheus rupina di kantun bae minta doa nanti anjin Kang anjin selaku juru puruhita bantuan make tenaga batin saya nu kantun isbrakan Amit mundur sejamu angkeun Pandawa muga aya dina kaunggulan kaen seta didoakeun ku ama anjeun sing unggul nya tang ngalawan Bisma seta layuan kayun katiuping angin anjra luruhing puspita luruhing puspita tuas tu maduging rana maduging keraan masur garaji tengah semara erji tengah semara sakulurna Sri Batara Kresna oge Semara badana ya kakocapnya eta ieu Raden Arya Seta anu parantos di Widian nyata ku ingkang ramana ku anjeun pikeun maju ka Tegal Kurusetra janten Senopati Agung di pihak Pandawa kayanana ieu Raden Arya Seta paratos aja gelir Raden Arya Seta dasar satria awas paninggal seket pangdangu socana buringas lir dedari katinggal tang rentang diancam kupati tegel pakuti pakusa raka Ringgeruk tering sabar henteu tarahu mau tata titi tur tarapi wani pencara jiwa raga ingkah hanteu umaku samakta jiwa sawawa luhur budi estu telah jalir janji nyatedak ing wirata bagyakeun ieu kaula Bisma nyanggakeun kasadayan urang eling witan sang sumokeun laku sok make aturan sak
pastina sabengketan disebat perwira awan pembela nusa satria andalan bangsa banteng benteng negara tega pati lali jiwa bangsa ning lagah kancana guru sewu kajahanta perwira bagianana dan lu dengan teringarang berjuang di medan perang ngayonan musuh nu curang sadu mundur pantang mulang ucap lampan utama sae budi kasasama kanapa pas tenarima tauhid jalmi beragama ageman kaum perwira tingin yakin kasalira Bisma wancina anjeun patutunggalan jeung kaula Bisma Pot abdi kulon dawala abdi kulon kadi diiring ku panakawan di cepotlan si dawalan panokawan nu satia ngabdi ka para Pandawa si cepot mamawa ketuh mawa upih digandong nyanggakeun sebab pangabaktos sundungan ditarima cepot sae nun kamana si dawala maot ulan Heureus ya aya di luar si dawala urang wajib tumarima kanu keur ngersakeunana manusa teu kumawasa ukur mi boga kahoyong malela dianggopalan nyanggakeun sebab pangabaktos aga tarima dawala nuhun oge ti hilap kangge ka Raka Prabu tarima yai ayeuna naon teh sok tembonganna sia jalanan sia teh Bang barang udah nyiruan entep dina dahan nona boga tara kalakuan ulah reksa ka makama ulah reksa ka makama daun nona daun saga dulungan kabulitan daun awi teu ayeuna sugan jaga sugan awet umur abdi geuningan mah sugan awet umur abdi malela dianggo palang jungejunan dianggo mah mager jayanti rek bela ulah kapalang urang silih bela pati nu manis urang silih bela pati
balingbing jadi di pipi etah karempekan daki baduri abdi moal tiis pikir muntacan mah panutan laksana diri turiang dina babatu etah melak pandan di basisir mikahayang senis kitu matak jadi gering pikir beh nama mah eta beh nama tampolong bahe tiguling mah eta tiguling kana jambangan bongana ngebohong bae tungtung nama jungujunan isin sorangan pelesir sariak layu eta mapai pamandian duh pikir keur sedang ngoyong tuh genah kanyanyerian paminggir kurusetra dan mira ingkang alaka di paminggir kurusetra area seta Deni Raya mengadeg ya mengadeg area setaya dening Ot abdi kulan wancina ayeuna kalau bakal patutunggalan jeta jeung si Bisma pola sae kulan pamudah-mudahan we agan sing aya dina kaunggulan sing hati-hati agan ya taina munaya trompet ngengkreng tak kana perang diwiwitan bejan kaula saya kulan bejan wala nyong naon dewek nempo ka sumangatanana juragan setan nepikeun ka ngagedur kitu ka sumangatanana
Hebat dengan dunungan si ganteng kalem. Naon? Pernah nempocan motor nunggar ucing. Kumaha. Pernah nempocan motor nunggar ucing. Mang kunaon gitu? Nya pernah. Kunaon gitu? Oh nya kajen. Si jurig sia. Lain dewek masuk percaya karena mitos nyong. Cena lamun urang numpak kendaraan nenggar ucing. Urang teh kadang-kadang sok apes cena gitu ge. Urang teh sok apes mitosnya teh gitu. Nyalain urang anu apes teh mah ucing. Da ucing. Mun ulin ka jalan, wah sia mah. Oh meunangna jeung si laing mah. Rek kaul dewek kajuragan seta bari jeung ieu dewek teh boga kabogo dengar timburuan we timburuan. Kumaha aya kitu laguna ieu jong dengekeun. Carita kuring ayeuna hubungan salila-lila tekaop aya masalah sok deket kana pasir adatna sok timburuan sungkasangka nu tepuku mun bareng paduduaan rea omong bebeakan padahal mah lain gitu cing atuh pastikeun heula ulah waka gampang percaya ari taun timburuan ari taun babarengan hayang duriat manjang koncina silih percaya timuruan kumaha tepira dewek kakenyahoan sasarung rejeng jeung awewe sejen da wala itu dibabuk he untung jang kade ayo pak sia nana di Tegala kurus hetra sadayana prajurit masing-masing di dua belah pihakan parantos tatan-tatannya eta baris mayunan perang dina dinten ieu aksalakan hade batur perang campuh perang baru perang patutunggalan di kawitan perang jadi batur hidup Pandawa batur hidup Pandawa hidup Pandakurawa hidup di medan perang inalaga dampana awi dadakan sadayana masing-masing prajurit di dua belah pihakan seur anu korban seur prajurit anu mati di bedan jurit praya di bedan danalaga oge di pihak Pandawa sareng pihak Kurawa itu kayanana Rasari Resi Bisma iji sepuh anu paratos kasipu ka pengawaruh kapatriku pangarti datan niraka ngademan
Satan nerang ngademan ibuh mangkulingan rana wit milayang rana milayang rana seta bagyakeun ieu kaula resipis anu bakal mergasa sampean Bisma. Juang di medan perang lawan Bisma kaula seta wancina anjin bakal paraga jawab kaula ulah waka sombong anjing sing inget adi anjing nyeta geus gurih bila tempur peraya di Medan dan Nalaga ayeuna anjing nu bakal pergasa ku kaula seta wani ka kaula ora wani dening apa kue nang akwalna sakerap kula didin sini japira tutunggalan wong apa jika winter bila singkil jeung kaula ngadu ilmu kasaktian nandingkeun kadigjayaan Resi Bisma rebut pati naltukeun saha nu sakti silih seret sinereda kadia banteng bayangan Satria Sugi Pangarati hirupna cukup elona durla papa ngabisana jiwa suci anu hati jadi mundur pangtrang mulang ngayanan musuh nu curang teu sieun ku musuh sanajan hancur dilulu bener si Syata Tigaga keun tada ieu yeta geman kaula ayo la
tampanan ni senjata kula diksa kula beraja. Diksa pangucap kula pawongan. Beraja alane tidak dia gebraran impamor. Senjata kaula disudukun ka gunung urung sagara saat komo diancur bakal ancur lebur pepan kalut. Rasakeun ieu setan. Ayo lawang jeneng ludeuk antering rang Lajeng Arya Seta dihujanan ku panahna Bisma. Nanging dasar Arya Seta kagungan aji petak. Orang botakna orangna beraja ingkang tumawa taya pakarang anu terak nyata kadirina Seta. Kabehkeun Bisma tunggal teh. Kabehkeun siapa? Kabehkeun Bisma. Kabehkeun senjata teh. Tong hiji kabehkeun siapa? Mana deui lajeng ieu Resi Bisma barang ningali Arya Seta gagah teterah ku pakarang lajeng ilang wawanena keluar mabur nebihan ikru Seta tubuh tesangka si Seta gagah wah kayan nanai Arya Seta anu gagah sakti mandraguna sadayana pakarang tainu mempan kadirina Arya Seta lajeng saha nu sumbar-sumbar ti kagangan ilik ti ketepihan pranyata aya hiji sinatria kakasina Rukmantara mangwaspada nirakaton mangwaspada nirakaton pada tumerangan ampun ya lawan jukung sauyunan keur ningkatkeun pangwangunan bangsat kurang ajar kaulah keur ngeunah-ngeunah lalajo hidup Bisma kelengkeung teh si Seta atuh jogo kalau dipikeun ka mabur kitu Arya Seta dipantang ku senjata kaulah jadu mundur pantrang ngulang ngayonan musuh nu curang tantama padana laga tampanan i senjata kaulah Seta mati aja Seta ayo lawan lalala dinalaga ala harian mana deui Bisma kabeh kaluarkeun si Bisma tong hiji kabeh senjata saha ini mentangkeun bala
ieu mentangkeun panah bangsat kurang ajar nyeri mah henteu ngari lain mah da peres kaula oge saha ieu mentangkeun panah nepuk jukung bauyunan karingkat karapang wangunan ulare kaingan mana tata apaleun kaula nu menangkeun panah di dieu ya tah deui cerita kaula ayo la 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 euy saha ieu mentangkeun panah saha ieu mentangkeun panah kapagi di pariosa di umumna bangsat kurang ajar laceng Arya Seta barang kaseringan ia tekatipanan ku ieu panah Rukmantara kausik dirina kahudang amarana laceng ngadamel nyeta reka perdaya reka pantes perdaya muslihat lajeng ngahompet ieu panah Raden Rukmantara sangkan katinggalna ieu panah Rukmantara teh kena pisan warugan Arya Seta tumbah ampun saha ieu mentangkeun panah wala salakana batur Seta gugur batur Seta rubuh batur sata budak jelema eta tah geuningan tah kaula anu mentangkeun panah kaula sapira kadijayaan anjeun teh mana Seta jago wirata teh ampun Seta mariuskeun kula dia nyatana Raden Rukmantara lemah simpati tumekaning perlaya lajeng aya soratan katinggal Seta sing inget Seta anjeun geus jalirina janji sulaya dina carita apa nih aji petak teh benang di bawah bohong tapi kiwari anjeun geus bohong Seta ajian teh benang di bawah goroh apes anjeun Seta apes anjeun Seta apes Seta mana deui Syekh Bisma jangan kukul kalah ngajauhan Bisma kamana ajan Bisma itu kaya nanai Arya Seta anu nuju milarian Bisma Seta nyeta leungiteun udagan kedah kamana milarianna na ieu Resi Bisma kitu kaya nana dina ujari ngacariosan ieu Arya Seta bingung temang ditungtung susah manat aya sudan kakosap nyata nai di sisi walungan gangga kaya nana Resi Bisma
nyaluh mari nyambat nyeta ingkang Ibu Dewi Ganggawati. Wah. Ibu, buah, wah apa jenengan bingung Ibu? Rukumanya eta mayunan seta ya Ibu. Lajeng nyatana di dia ibuna Resi Bisma Dewi Ganggawati sumping nyata kai payun Resi Bisma. Putri gelis Turaspati jangkung alit camperani. Putri gelis Turaspati jangkung alit camperani. Silenjang galungi silenjang galungi tentang katanya nah rengkia balu karna tobat aya naon Bisma, aduh aya naon kasepan laki Ibu bageut. Wah. Ibu aya naon Bisma? Putra teh nuju bingung temangge tungtung susah mana taya sudah Bu. Putra panjenengan yata nuju mayunan setan nanging seta gagah. Sadayana pakarang teh sirik naon bae ditipankeun ka dirina seta tanging seta teu cecel boncel tuh buat Ibu. Wayana hidup tong hariwang tong salempa. Kabubuhanana seta pangna nepikeun ka gagah kitu teh. Da meureun seta teh kagungan aji petak. Yen eta aji petak teh teu beunang dibawa bohong. Tapi ayeuna setan geus bohong ka hidup. Di mana eta ajian lamun dibawa bohong teh seta tangtu bakal apes. Tayana candak ieu sulikat Ibu. Tibankeun ka dirina seta Bisma. Seta bakal mati nyata katibanan ku ieu sulikat Ibu tuh buah. Nuhun pisan Bu. Lajeng di dia Resi Bisma leber di wawanena nyumpingan dia teka tegal ku seta. Seta. Tetawakeun ku ieu bager sing aya dina kaula. Mati jama barat padam layu. Tenang dengan teringrang berjuang di medan perang. Bisma tau mapur aja Bisma. Kemana kau dengan si Bisma? Seta bagyakeun di kalau Bisma. Kalau berkaula ulah ka sompong ajeun tampalan ieu sacatna rasakeun ieu senjata ti kaula sok binas ti keur saya dua para lajeng yaria seta katibanan ku sulikat
lajeng lemah simpati itu makaning perlaya tamat riwayat Ares eta. Kembang pritik sembaran sari itu pelawang sigotaka merdeka.